junjungan urusan ayana hamba. Ari hamba teh nu tadi teh anu teu ngabiri kana dirina, anu resahina-hina ngaku teu gaduh naon-naon teu tiasa naon-naon. Ngan teu aya di jalmi anu sapertoskeun kitu teh iwal junjungan. Mata anu diisrokeun di miroj teh kan junjungan. Dugikeun saatos dihina sahina-hinana, ayeuna teu aya naon-naon teu gaduh naon-naon, diidopatkeun kana hak bi abadihi ari hak teh naon domir ari domir teh ulina kasa ka Allah. Jadi jelema lamun hayang mulia, jelema hayang ayeuna ngaidopat ka Allah, hayang ngarane ka Allah, maka sagala status sosial, sagala rupi ayeuna anu urang dirasakeun, boga rasa anu teh digejlikeun di teu ayakeun da emang urang teu tiasa naon-naon. Da urang mah ngaku unggul Pak, pinter ngaku unggul, beunghar ngaku unggul, sukses ngaku unggul. Naon sababna da jalmi pinter dipinterkeun ku Gusti, jalmi beunghar dibeungharkeun ku Gusti, jalmi sukses ge disukseskeun ku Gusti. Atuh da urang mah naon-naon Allah we Allah. Maka dina ilmu tasawuf lamun jalmi tos Rasulullah teh dugi kana pangkat saetos ngaos syariat prastorekat, dugi kana ma'rifat anu diucap lain anu katingali lain anu diucap. Saperti mana maksudna? Jadi ninggalina naon teh lain katingali teh lain dohiriyana tapi Allah. Siga dina hiji carios Pak. Aya hiji keluarga kecil. Buru-buru ngarongengkeun. Namina teh nya jadi sami guru-guru nyontokeun namina teh pamedetna Mang Ujang istrina si Neneng. Bisa sami punten. Nikah eta Ujang jeung Neneng. Bingah bagja sanes dugi ka umuran kali hiji. Dinamian sareng ngana budakna nya. Satu nya. Sagala. Eta Ujang sok ka kebon nya, sok didambal gitu. Neneng di bumi. Ngan munna naon teh nya bumi cenah cetna teh hayang hejo cenah Neneng teh Ujang sok teu naon teh nya. Lamun hayang itu jeung ieu teh dibubuk we. Ari kabeneran karesepna eta Neneng teh lamun ayeuna Ujang keur di kebon teh sok ngadamel sulam taplak meja. Hiji waktos biasa sapertos dinten-dinten biasa ka kebon. Ari begitu ayeuna eta Ujang keur ka kebon, si Neneng nyiapkeun keur lanteuran, balanja ka warung kabeneran sisi jalan, meureun mentas teu waktu jebreng eta tangka gitu. Begitu ayeuna Ujang keur di kebon disusulan Pak RT. Ditakwih Pak, singkat carios tuh disampak di bumi atau seueur jalmi, ternyata eta sineng jadi lanjut singkat carios di bumi. Begitu di pakuburan, ret ningali imah nyeblak kanu janten bojona nyaeta Neneng, bijil dina lisana Neneng. Padahal imah ningali kana bumi teh cetna teh hejo, inget deui ka Neneng. Begitu ret kana taplak meja anu meunang nyulam Neneng, digabung bari ceurik dicingga bira gorowok Neneng, cek budakna ari bapak siga gelo. Eta taplak meja disebutkeun mamah, disebutkeun Neneng. Padahal eta si Ujang yakin ieu taplak meja lain jelema lain Neneng. Ngan nyebutkeun ayeuna ngaranjak taplak meja nyebutkeun Neneng teh mun katingali lain nu diucap lain katingali. Naon sababna? Nya dadoh hiriyahna mah ieu teh taplak meja ngan inget saha anu dieu taplak meja. Sabab moal aya taplak meja lamun teu aya anu ngadamel. Jadi poho kana taplak meja. Nah, inget kami ieu nyaeta si Neneng jadi almarhum teh. Siga urang ayeuna gaduh ka beungharan, gaduh ka pinteran, gaduh ka suksesan, gaduh ka wibawaan, gaduh sanes kanten. Ieu teh emang dohiriyah meunang urang ngan hakikatna meunang Gusti Allah. Urang ketika geus makrifat ka Allah, geus inget ka Allah, leungit sagala rupina emot ka Gusti Allah. Maka kunaon dina urang nalika salat? Allahu Akbar. Anu salat rame. Allah anu Maha Agung. Jadi singkat tutupan kabeh sagala rupa keagunganna Gusti Allah. Ketika ieu junjunan bade angkat Isra wal Mi'raj dina hikayat dijelaskeun dina beberapa kitab anu buhun, kitab-kitab salafiyah bahwa Rasulullah teh dibelah heula dadana
Ras manahna dibersihan punten ari anu dibersihan anu bersih anu kotor. Bios kotor, bapak bios nu bersih nu kotor. Nu kotor. Berarti aku manah Kanjeng Rasulullah teh kotor. Liurnya. Lamun mana Rasulullah kotor, lamun mana Nabi Muhammad kotor, berarti pirang jadi nabi jadi rasul. Bersih mana Rasulullah. Ajna malaikat mah perintah Allah we, ai Allah gawe kita bersihan ayeuna geus bersih. Ternyata kade, tapi geus ora terbukti aya bahkeun Rasulullah dibersihan dadana. Dipiceun ayeuna sifat-sifat anu awna. Teu aya, Rasul teu aya sifat anu awna. Nah, eta dibersihkan barasihan nu geus bersih. Ternyata di dinya saeutik kitab tafsir diunyakeun amrun iktibariun di dinya teh aya perkara, aya perintah anu jantan ayeuna iktibar ka urang, anu jadi pelajaran ka urang ketika urang main ka Allah maka sagarupi ramajeun hate kedah ditanya. Cacak-cacak junjungan Rasulullah anu marana bersih, anu teu aya kotor sakali-kali acan tetap dabade maju ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, ku malaikat Jibril dibersihkan heula walaupun eta tos bersih. Jadi bi'abdihi dijeerkeun karema abid, karema hamba dijeerkeun ku haraja, ciri jeerake ku kasroh hina eta masa hina-hina. Dan ketika tos didobatkeun bi'abdihi ari teh domir, ari domir teh rujuna ka Allah. Ketika geus jarane ka Allah waktu ayeuna anu kita deui bahkan jadi anu panggeuan mulyana sehingga Allah walitakeun sakabeh nu ciptakeun lamun Allah menciptakeun nurna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laila disingkat tadi. Lailan dina hiji wengi sanes sawengi Pak. Lamun bahasana al-laila kumarifat kata sawengi pinu di maghrib dugikeun ka subuh. Ada bil laili dina hiji wengi eta mah kuhun. Ai lailan mah jadi sapenggal dina wengi. Tiasa saja, tiasa 2 jam, tiasa 3 jam. Nganu jelas lamun bahasana lailan sanes sawengi pinu, sanes di maghrib dugikeun ka subuh. Dan Rasulullah berangkat na aya nyebatkeun tengah ini, aya nyebatkeun kirang langkung waktu isya, da salat acan-acan, acan aya. Kubailal fajri saat acan subuh, saat acan adzan subuh lamun teh matos aya salatna, Rasul tos ulih deui ka tempat pemberangkatan. Sehingga urang-urang kafir Quraisy dina waktu harita seueur anu geus iman ngolemar deui. Obos Abu Jahal bagi tambah banyak ukuranana. Nah, sababna Rasul berjalan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Yamin sausan terima min ibtidah zamaniyah. Ilana ila ibtidah goyah fil makan. Jadi timimiti Masjidil Haram, ari Masjidil Haram teh nyata anu aya di Mekah. Ilal Masjidil Aqsa dibikeun Masjidil Aqsa anu aya di Palestina. Sementara perjalanan Haram ka Aqsa, Haram ka Palestina di Masjidil Haram, di Mekah ka Palestina teh lamun kapungkur ditempuh ku kendaraan anu kapungkur naik onta, naik kuda perjalanan lalakon 3 bulan. Berarti lamun uih deui 3 bulan. Teu aca naik ka kalangan kahiji ka 2 ka 3 ka 4 ka 5 ka 6 ka 7. Dunia Rabb Mustawa Sidratil Muntaha. Sementara Rasulullah tadi teh cuma beberapa jam. Sehingga ketika Rasulullah kuwi biar ku Allah dikiwara dibikeun hasil Isra wal Mi'raj, Rasulullah calik dina batu bari bingung. Ini Rasul teh kumaha anjing kiwara dibikeun. Sementara ieu anu bade didugikeun teh sesuatu anu lamun ditampilna ku akal si Abu Jahal geus moal. Tapi da perintah Allah didugikeun. Ari keur ngagulang kitu teh torojol si Abu Jahal. Man, si Abu Jahal teh. Cenah kabeh kalina siga keur bingung, nya mang keur bingung. Nah, abad bingung kaula teh geus Isra cenah. Kaget jauh we. Min aina di mana? Ila aina nepi ka mana? Ini ya cenah nepi ka Masjidil Aqsa ka Palestina. Mata iraha? Tadi putih eta jeung seurikeun si Abu Jahal. Tale teh. Ieu we cenah mat ayeuna mah. Mun anjeun bener geus di ditu, wani teu anjeun ayeuna nyarita keur jelema lompat.
siap sama junjungan. Eta mah dikembangkeun bani anu kabilah anu kembangkeun sadaya. Yo, cenah Muhammad yo rek ngadongeng. Tos ngarariung sok cenah mah nangtu. Tapi junjungan. Hei dulur-dulur kaula teh geus Isra, geus berjalan. Kaula teh geus di Palestina, geus di Masjidil Aqsa. Eta jalmi tak diuningatkeun aya anu susurakan wae. Aya anu nyimpen pandangan dina mastaka wae. Aya anu isarakan tarangna pikiran wae. Aya anu ngabangungan takjub ge aya. Ai cung teh aya jelema ngaranna Simon bin Adai macu. Muhammad cing cenah kaula rek nanya maksudna erek ngahinakeun. Lain naros hoyong diwalah ya abdi mah mangapa beli anu bade naroskeun kan narosnya hoyong diwalah hoyong penjelasan ieu mah sanes hoyong ngahinakeun. Hoyong ngagembira. Mun nya anjeun geus ini ti Masjidil Aqsa, anjeun geus salat di dinya, cing ari Masjidil Aqsa teh di hareupna aya naon, di tukangna aya naon, di gigirna aya naon. Ai Rasul dalos tos di dinya siga abdi lamun naros di mana geus di masjid RW 11 atau di bener cik ari atau teh di hareupna aya naon tukang aya naon di gigirna aya naon terangkeun aya bumi aya naonnya paling di mana ada kahanapnya diterangkeun nah puguh tos ieu Rasul geus aya kebon korma aya tangkal anu benar cenah dan kusabab sautari nanya lain hayang nanyakeun ayeuna anu laros hayang ngabira cik cenah ieu ayeuna mun bener anjeun geus di ditu kaula cenah hayangnya ari Masjidil Aqsa teh tihangna aya sabaraha hiji jandela aya sabaraha hiji pantana sabaraha hiji punten Pak urang sok ka masjid teu tarang hitung jandela ieu jandela masjid tong dilieur heula sok sabaraha hiji tong dilieur aya nu kantos ka Masjid Besar Lembang aya ari Masjid Besar Lembang jandelana sabaraha hiji lu kadanya ya abdi pangaosan ka ditu ka dia ngaos we lempang suka sok ngitung janda tapi ti mimiti ayeuna sok dihitung bisa nanya teu dieta ujung-ujungan teh asup a'rad basyariyahna sifat kamanusiaanana aya maksudna kumaha sifat nu jiga urang lamun urang ditaros teras urang teu terang lalaranana lamun urang teu terang bakal dibahaya urang bakal geumpeur mah geumpeur junjungan lain Rasul walaupun ya tapi terhitung jandela siga di kamari Lembang berzikir acara di ditu dinten Kemis ngaos biasa salamilami sabaraha jam ti lohor dugikeun ka asar tapi da teu ngitung tihang teu ngitung pantong teu ngitung jandela anaos we Rasul aya arep syariahna dan termasuk junjunan urang Kanjeng Rasul ku Allah di Isra Mi'raj teh salah saus alasanana ge diantaranya kalabungahkeun ka Rasulullah panggungan ka Rasulullah. Naon sababna? Sabab dina eta taun Pak disebutkeun Amul Huzni taun kasedih. Nah dina eta taun teh istrina Siti Khadijah ngantunkeun. Dina taun eta keneh ngejanten pamana ngantunkeun. Sementara eta Siti Khadijah teh istrina anu paling dipika cinta jeung mika cinta ka junjunan dugikeun hartana seorang saudagar anu kaya gaduh gloskeun teh salapan sadayana saek dia memperjuangkan agama Islam waktos perang Badar sang sahabatna acuk seragamna senjatana di Siti Khadijah jeung ribuan jalmi seuleuh dugikeun ka saek bahkan Siti Khadijah ketika dina detik-detik terakhir ketika dina sakadapi bagi antunkeun di teu damang repot Rasulullah we dakwah assalamualaikum dan ngawal assalamualaikum dan ngawal disuruhkeun pantona teh dikunci nyapak Siti Khadijah mendengung di hadap di lantai bumina sanes marmer sanes keramik sanes tembok tanu subhanallah sadaya dirauk Rasulullah Siti Khadijah nangis Rasulullah naros kasih Khadijah na salira nangis teh sedih harta salira belah di alun berdoa agama Islam nah kaduh kubasa Siti Khadijah sanes Rasulullah abdi sedih abdi nangis Islam teu acan dugi ka seluruh dunia tapi harta abdi kabujung sae ngan pilih ke abdi tos ngantunkeun teras aya sahabat salira teras ayeuna bade
Nah, bade ngadugikeun agama Islam keluar kota, keluar daerah, ke tempat anu sanes, ternyata kamu ngalangkungan walungan teu aya kawalangkungan makarela tulang-tulang abdi anu kaosasa. Nangis Rasul. Siti Khadijah mah kain kafan ge langsung ayeuna diilhamkeun ku Gusti Allah ka malaikat ka Siti Khadijah. Bahkan Rasulullah gaduh bojona teh saus sapali pendapat 12, saus sapali pendapat 17, mung anu dihukumna salapan, umat teh ngelangkung di opat, kata ge sarana ketentuan berlakunya. Tapi salamnya Rasulullah menuju rumah tangga sareng Siti Khadijah teu pernah berpoligami. Bahkan ketika saat Siti Khadijah teu acan, teu aya nikah ka Siti Aisyah kantos cemburu. Beda Rasulullah Khadijah mah Khadijah sering nyari Khadijah. Siti Aisyah cemburu dan jalmi Siti Aisyah. Begitu dicarioskeun ku Kanjeng Rasul, hebatna perjuangan dina Islam Siti Khadijah, Siti Aisyah teh bikin nangis. Bisa pertos gitu, Pak. Eta tahu kesedihan. Maka ku Gusti Allah Rasulullah nangis, Rasulullah sedih. Ketika Rasulullah sedih, aya arba syariah, maka ku Gusti Allah dibubungan di Isra di Mi'raj. Timbul pertama sampai nah cenah Muhammad teh ayeuna nabi, pan Muhammad teh rasul. Nah cenah sedih, apa nu tadi teh Kanjeng Nabi Muhammad teh jalmi malaikat Pak. Jalmi umar di jalmi aya arba syariah, aya sifat kamanusiaan. Maksudna aya sifat siga urang. Ieu sering dibahas. Sok tuang sami siga urang, sok bolong sami siga urang, berkeluarga sami siga urang, nya sok teu damang sami siga urang, walaupun bedana siga bumi jeung langit. Maksudna kumaha? Sami tuang nama ngan Rasul antara tuang sateu acan lapar, sok ben sateu acan tuang. Ari urang mah can lapar geus barang geus barang teu daek. Rasul lamun bobo engal kulon engal buga beres ibadah mahdoh Rasul ayeuna langsung ngarebah dina tempat tidurna Rasul mah begitu ngadua teh dititipkeun diri ka Gusti teh bobo langsung engke teh begitu buga teh langsung we buga ari urang mah hese sare hese buga. Rasul mah angkat ka masjid pangpayuna lamun euy pangpangterna sami jeung urang-urang margini pangpaderina balik. Rasul mah salat asar masih terang, salat subuh masih gelap, dina antos tepat waktunya. Ari urang mah kadang-kadang salat asar geus rada poek, salat subuh geus rada beda-beda tipis lah. Rasul mah lamun angkat ka pangaosan kajen keur tuduh madadak jadi cenghan, lamun angkat ka tempat hiburan kajen keur cenghan madadak jadi tuduh. Bobo Rasul mah diraksa ku Gusti. Muhammad muda, Muhammad remaja, lamun aya hiburan emang boyo nonton. Biasa sih kalau pemuda nu sanes. Kan begitu dongkap ke tempat hiburan, langsung ngomong buga-buga tos kasih narang ku matahari. Cenah Nabi Muhammad teu salat, can aya salat lagi Pak. Ngalamun angkat ka pangaosan kajen bertuduh madadak cenghan. Sami hiburan. Lamun teh ka pengajian, kajen keur cenghan, madadak jadi aduh. Angkat lamun angkat ayeuna ka tempat hiburan kajen keur tuduh madadak jadi Rasulullah usianya 63 tahun pirang sakedik anjebatkeun langsung sakedik. Dosa teu pernah tobat teu lirek. Teu kira sadeungan sama Rasulullah istighfar 100. Ayo urang usia 20, 30, 40, 50, 60 sabarasna dosa ulah musik ari tobat. Jangan tos itu. Anjing itu. Tah, uih deui Rasul teh aya sifat gembeurna sifat manusia. Ngan Allah dengan ku Allah dicakapkeun gambaran Masjidil Aqsa ditemongkeun ka Rasul sehingga ku Rasul katinggal sanes teu katinggal ieu janelana sabaraha hiji pantona sabaraha hiji tihangna sabaraha hiji bahkan saudina sapali pendapat mah atapna di ku Rasul disebatkeun sakitu disebatkeun junjungan. Tapi da Srimuddin bin Adai mananyakeun lagi lain nanyakeun hayang ngawiwiran anak teu percaya anak teu iman. Eta si Abu Jahal aras ka Abu Bakar, gambaran
Ari cek anjeun yang menurut anjeun ya kumaha ye pendapat anjeun tentang peristiwa aya Isra wal Mi'raj Muhammad. Saurna Abu Bakar ba'idun min hada. Leuwih jauh ti kieu, leuwih teu ka harta ti kieu. Lamun Muhammad ngabejakeunana tentang khabar sama tentang berita langit kaula percaya. Matak Sayyidina Abu Bakar gelar Abu Bakar, hartina Abu Bakar, hartina Bakar isu, hartina Abu Bakar, hartina Bakar parawan. Dan nabi aslinya Abdullah. Satu aja Islam namanya Abdul Ka'bah, hamba Ka'bah. Satu Islam namanya Abdullah bin Utsman bin Abi Quhafa. Nah, di pasir gelar ayeuna Abu Bakar, Abu Bakar teh Abu Bapak Bakar isu-isu. Jadi numpang alidasna, numpang enjing-enjingna, numpang mimitina ngabenerkeun kana peristiwana Isra sareng Mi'rajna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebutkeun Abu Bapak Bakar parawan sabab Bakar ramana Siti Aisyah nu ditikahkeun ku Allah ka Rasulullah di surga kene, ditikahna ku Rasulullah di dunia di suasana 8 tahun, tapi diwajiban ku Rasulullah bergaul sama Rasulullah di jadi suatu 16 tahun pada ke 17 tahun jadi Siti Aisyah parantos dewasa. Orang orientalis, orang kafir, orang Islam jangan nyawa tapi ka Islam nyawa orang Islam. Oh, ya. Muhammad cenah kawin ka budak. Bahkan kapungkur digambarkeun di bumi-bumi orang Islam eta teh meunang urang Yahudi aya buruk. Ari buruk teh kuluna awewe anu geulis, awakna kuda, antara panggulnya di lawang panto maksudnya ada sanes. Buruk mah diduduniakeun patah dedegan buruk teh. Dedegan buruk teh faqal himari wa dunal digori. Saluhureun himar sahanakeun digor. Khadduhu ka khaddil insan pipina siga pipi manusia wadan muqaddam bil ba'ir buntutna siga buntut onta wa urfuhu buluna rarawisa ka urfil farsi siga rarawis kuda buruk teh wa qawaimuhu ka qawil ibil dedegan sing dedegan onta wa adlafuhu dengan talapokna ka adlafil bakri siga talapok sapi jeung buruk lamun lumpat dina tempat anu budut suku hareup teh ngajakuman kan. Lamun lumpat dina suku dina tempat anu najak suku tukang teh naik ngajakuman jadi datar teras. Asal kata tina barkun. Buruk mah salah sawios sato di surga anu dikadunyakeun ge bakal ka surga deui. Sabab aya sato 10 sato anu ku Allah diabadikeun. Sadayana sato sadayana hewan saatos bersaksi ka manusia ku Allah diulihkeun jadi tanda kecuali 11 nu hiji kana neraka nu 10 weuh ka surga mana anu kana neraka eta laleur ngan laleur kana neraka lain rek disiksa keur nyiksa laleur mah aya di neraka. Nah ari anu 10 diantawisna sapi al-baqarah burung hudhud kanjeng Nabi Sulaiman sireuna Nabi Sulaiman lautna kanjeng Nabi Yunus, ontana Nabi Soleh, himarna Nabi Ujair, punten anjing ashabul kahfi. Eta ka surga, termasuk buruk da buruk mah sareng di surga. Dijaga aya 4.000 buruk di surga teh waktu harita teh. Nah, sadayana dina taatna aya bisa Muhammad. Dijaga ku dipilih di piwara Gusti Allah. Anu eta buruk teh dikawin nguping jenengan Nabi Muhammad, eta si buruk anu eta mah teu pernah yaku. Pernah minum. Jadi ingat we kangaran anu dinamian Gusti Allah eta Muhammad. Ya. Antawisna ketika malaikat Jibril dipiwara warok arba'ina alfi burokin ninggal ayeuna 4.000 buruk 4.000 buruk yang ta'una fi riyadil jannah anu nyatuan dina taman-taman surga wa ala jabhatihim jeung dina karang-karang buruk ismu Muhammadin jenengan nami kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan aya warna fihim buraqan munkasan rasihi aya di buraq anu tungkul we. Yagi bari ceuri. Bari leuwih keluar cai panona teh. Ku Jibril teh ya buraq. Ari anjeun teh ayeuna saha? Ulah. Ya Jibril inni sami'tu mundu 40 alfi sanati isma Muhammadin kaula teh dina lalakon aya 4.000 tahun pernah 40.000 tahun pernah nguping ngaran Muhammad bahwa fil qalbi maka tumancep dina hati abdi mahabbatan sahibah hadal ismi kacinta ka anu ngagaduhan ngaran Muhammad
Maka wa ba'da dzalika lam ahtaju ila ta'amin wala syarabin. Ketika tiwaktu sarita kaula teu mampu kana barang dahar, teu mampu kana barang minum, wa taraqat binaril asqi hate kaula dulu hate karibuan. Tah kan dicatat bulan teh ku malaikat Jibril dianggo kendaraan waktos junjungan urang ngalaksanakeun Isra wal Mi'raj. Jadi peristiwa Khawarikul Adad. Ditaroslah kata si Abu Bakar. Iman. Maka ketika ayeuna tos terjadi peristiwa Isra Mi'raj, jalan teh kabagi tilu Pak. Aya nu iman bagi iman siga Abu Bakar. Aya nu kafir bagi kafir siga si Abu Jahal. Aya anu iman mulai partai siga si Mu'min bin Adi. Nah, dari si Abu Jahal namanya kumaha? Dina hiji hikayat ongkoh ka Rasul teh nya apungkurna mah ka Rasul teh teu kitu ngan pedah teu nyilukan agama manehna teh jadi kitu. Api-api geuring bae di waktu mah. Koyong diteang ku Rasul, ada Rasul bantu teh jalmi soleh. Ilayat ar di payeuneun bumi teh geus ngali sumur, jadi meh Rasul kadinya ti Kudus. Gitu Pak. Begitu bade cacat kembali Jibril diwartosan Muhammad balik deui cenah eta si Abu Jahal yang jebakan yang sumur bumi. Si Abu Jahal ngomong-ngomongan Muhammad ngingki ge poho budak terus tadinya. Eta mah jasa jero-jerona ge sumur Pak. Di alungan tambak 1 meter, 2 meter, 10 meter, 20 meter, ratusan meter teh dugi-dugi. Jejeritan we. Anu lungsur teh bangkuna ku tambang teu nepi-nepi teh 100 meter. Akhirna minta tulung ka deui ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ka Muhammad cenah tulungan. Kawitan bantu, rek iman kaula ditulungan ku Rasul asongan sorban. Sapanya mah ge sorban Pak. Palingnya 3 meter. Dugi sorban Rasul Pak. Dicana ka luhur. Ai geus di luhur teh ngomong-ngomongna. Hebat cenah sihir Muhammad Rasul. Sebenarnya ngomong teh. Teh aya jelema nu jiga kitu teh. Jadi tadi antalista dina yasasi ku Allah dimuliakeun. Oke ayeuna kalebetkeun asyhurul hurum aya opatnya aya asyhurul haji asyhurul haji mah tilu asyhurul mah aya opatnya yang bisa Ramadan. Maka persiapan sasi Sa'ban sasi Ramadan. Oke dina yasasi aya peristiwa istimewa nya peristiwa Isra wal Mi'raj. Seueur nya anu sanana langit sareng bumi paseueur-seueur carios. Allah yang muji keimanan manusia, Allah yang mungkin kekawasaanana, seueur biasana satos. Dan intina ieu Kanjeng Rasul ku Allah di Isra Mi'raj teh bade naon bade nampi syariat ibadah salat. Rasulullah dipardukeun jeung umatna saum Ramadan lungsur ayatna langsung. Rasulullah dipiwarang ngalaksanakeun ayeuna zakat jeung umatna lungsur ayatna langsung. Rasulullah dipiwarang ibadah nu sanesna lungsur parentahna langsung. Tapi ketika Rasulullah sareng umatna bade dipardukeun ibadah salat langsung disaur ku Gusti Allah, anu Jibril ku anjeun anu bade anu ngajajabna anu ayeuna ngingirimna begitu bade langsung sareng Allah Jibril teu geus sareng ayeuna naik. Jibril teu mapura saur Jibril ya habibi atau sabi macana di dieu ka kasih ka Allah. Kumaha sabda Rasul latakruk habibu al habiba piraku cenah kakasih rek ninggalkeun kakasihna. Jibril pemuda teu biasa. Sabda Rasul nah anjeun itu mampu aya rek mayun ka Allah kapan anjeun dijieun dina cahaya leres sabda Jibril. Ngan cahaya kaula dijieun lain dina cahaya Allah tapi anjeun mah walaupun bentukna lain cahaya dijieun dina nurna dina cahaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Sadayana manusia aya dina kitab Daqiqul Ahbar. Sadayana manusia teh didamelna dina nurna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadayana ngidamel ku Allah. Ngan beda ari para nabi mah para rasul dina naunna tapi Rasulullah teh. Sadayana umat Nabi jeung Rasul didamelna dina kesangna nabina jeung rasulna. Jadi umat Nabi Adam didamelna dina kesangna Nabi Adam. Umat Nabi Ibrahim didamelna dina kesang Nabi Ibrahim.
umat Nabi Musa tina kesan Nabi Musa ari umat Nabi Muhammad mah didamelna tina kesanna langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata ketika para nabi para rasul sadaya nyungkeun ka Allah janten hoyong janten nabi akhir zaman teu aya anu di ACC eta nabi jeung rasul ngaduakeun ka Allah hoyong janten umat nabi akhir zaman. Hoyong jadi urang teh pernah nyungkeun tapi ku Allah tos diposisikeun janten umat nabi akhir zaman. Maka urang pernah bersyukur. Beredam ibadah sholat langsung. Jadi hasilnya apa Jibril? Walaupun tidak cahaya dan didamel sanes tina cahayana Gusti. Ayo Rasulullah mah didamel tina cahayana Gusti. Anu tadina 50 waktos teras aya nyungkeun diringankeun diringankeun ku Allah janten 5 waktos. Tapi tetap pahalana mah janten 50 waktos. Nabi sawaktosna dipaparin ku Gusti Allah pahala 10 kali lipat. Berarti 5 kali 10 janten 50. Sehingga sebagai Rasul as-sholatu mi'rajul mu'minin, sholatnya mi'rajna jalma iman. Maksud kami rajin naik ke jalma iman, jadilah urang selaku jalma iman, hayang naik dina kailmuan, hayang naik dina kawibawaan, hayang naik dina harta benda, hayang naik dina sagala beina, maka ulah tinggalkeun ibadah sholat. Sabab sholat jadi tihangna agama, jadi kuncina sakabeh ibadah lainna kana ibadah sholat. Mudah-mudahan orang sih biasa kita ngajalankeun sagala rupi nu disadiakeun ku Allah, nu dipasikeun ku Allah ka urang, khusus urang biasa ngalaksanakeun ibadah sholat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu Pak. Jika ada yang teruskeun baik seputar tema atau di luar tema malah. Apa Pak? Ya,